Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala barakatu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ummati ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa alimna ma fauna wa zidna ilma. Robisoh li wa yasir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa biulumih Bismillahirrahmanirrahim Qala parantos nyarios sal musannifu musannif seh salim bin sumer rahimahullahu ta'ala Bismillahirrohmanrohimimikana lafad Bismillahirromanirohimibkullismin bi tegesna kalawan saaban-saban jenengan min asma izati tin pirang-pirang jenengan zat alakla anu maha Luhur almausuvi anu disipatan bikaalilaf Ali ku pirang-pirang pada melan anu sampurna ...au ...atau kalawan irodahna Allah. Ualipu ngangit abdi... ...nyusun abdi... ...mutabarikan barina anu ngalap berkah... Aw musta'inan... ...atau anu nyuhunken pitulung. Pasaro parantos napsiran... ...hu kana itu... ...lafad bismillah... ...bidhalika ku itu tafsir nyata bikulis min nasmi ilaih sah ahmadu adimiyati Ad seh ahmad adimiyati Ad fi hasyatihi dina hasyahna seh ahmad yati ala usulil fikhi atas kitab usulul fikh ibtada'a ngawitan sahal musonib pumusonib rohimahullah bahu Karena kitab na bil bil basmalatiku basmalah iktidaan karena urutan karena duturken Bil kita bi karena kitab al-alziizi anu Agungnya tanah Alquran Fibtida ihidina pada dikawitanana itu kita Bilazzi bihiku lafat Bismillah Evil Lahil Mahfudi tegesna di Lauhil Mahfud Bada jam ihi ataudinasaabadak dikumpul ke nana itu kita Bil Aljiiz watarti Jengdi jeng di susuna itu kitabil aziz fil mushafi dina mushab wa amma ma, sarang anapon ari riwayat truya parantos diriwayatkan itu ma anna awalama karena saya tosna anu pangpayuna tina perkara kata ba nyeratkan hukana itu ma naon al kolamu kolam Ana tawabu wa ana atubu alaman tabak ak dauhan Allah anu neme anak Ari kaula atau wabu eta zat anu maha ngahampura nun maha narima Taubat wa anak sareng ari kaula atau bu eta narima tobat kaula alak mankajallma taba tobat itu manka kaula fawa Maka ari itu meruyah Fisakil arsi eta tetep aya dina kaki na aras dina tihang na aras. Wamtithalan sareng kadua alasanana naon? Ya kitab di kawitan kubas malah teh karena turut. Wa ito atan tegesna taat tegesna turut li amrihi kana parentah kangjing nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasalam fi kaulihi dina dawuhanana kangjing nabi anak awalama katabahul loqalam tegesna dahuhan anunme awa lama karena saya tosna anu pang payuna tina perkara katabak nulisken hukana itu maknon alqalam muqalam Bismillahirohhmanirohimimi eta Bismillahirohmanirohim faida katabdum maka dimana-mana nyaratatkan aranjin sadak kita bankan hiji seratan untuk waktu bu mengekedahnya eratken aranjen sadaya Hakana basmalah awalahu Di kawitanana itu kitabwahia sarang Ari itu basmalah mifttahu kuli kita bin eteta kuncinaksaban-saban kitab ungziilla anup parantos diturunken itu kitab punya wala Manzala sarengdina samaangsaangsa turun alay ka'abdi saha Jibril lu malaikat Jibril, Bihak sarta ak mawa basmalah, A ada bulak-balik jibril hakana basmalah, talatan kalawan tilu balikan. wakola sarnyarios Jibril Wahia laka wali ummatik illeh kana caryosan anunme. Wahia sarang Ari itu basmalah, la ka tete piken anjen wali umattika sareng piken umat anjen faur mangga kedah Marintah ke Anjen humka itu umat lay dakana yen ulah ningalken itu umat hak kan basmalah disa paling dan mumah ya tengangekan aaya da u. etanya enaken mah lay dakana yen ke te itu umat hakana basmalah visaiin dina hiji perkara min umurihim nu tetep itu se tina pirang-pirang urusanana itu umat fa ini karena saya tosna abdi lam ada te abdi hakana basmalah torfatainin kalawan sakrejep panon oge mudnuzilat dina samang-samang sa -samangsa di turunken itu basmalah ala abika kak ka bapa anjen adam alaihi salam mu tegesna nabi adam alaihi salam kada sarang eta tetep nyak itu sa pertosken itu fa ini lam ada hator fatain al malaikatu ari para malaikat Wafi riwayatin sarang dicarioskan di riwayat naun ida ketabtum kita banfak tubuh ileh dahuhan anume Ida kebtum dimana-mana paras nulis Anjen kita bankana hiji seratan Pak tubuh Ma kudu nyratkan aranjin sadak Viwalihi kawitanana itu kitab Bismillahirromanirohimiku Bismillahirromanirohim wadah kebtummu jeng dimana-mana nyeratkan aranjen sadak hakana basmalah, Faro Mangka kudu marcaanjen Ha karena itu bas mallah Waruya sareng parantos diriweatkan Anhhuti Kangjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Waalihi Wasallam Naon an najeng nabi ko eta paras ngedau kangngjeng nabi taku bi alakiillahi ilih karena dauhan anun ku kudu berakhlak aranjin sadakbiakhlakillahi kalawan akhlak Allahwalasaka jetuk aya kamang-mangan Inna ada tahu karena saya tosna, adatna Allah kebiasaanana Allah ta'ala halur Allah Fibtida kuli suroindina ngawitan karena saaban-saaban surat al-ittianu etak ngadatangkan Allah Bil basmalatikana basmalah Siwa Baroatin kecualidina suroh baroah suroh atau ubah vanahnu Mangka Ari Abdiadadaya, punya sadaya makmuruna eta anu di Parentah sadayaana bihi karena itu bas malah maca basmalah nyeratkan basmalah wa amalan sareng karena ngamalken bihadi Abi dauda karena hadits anu diriwayatkan ku Abu Daud wagoirihi sareng salianti Abu Daudkulu Amrin di Balin Ileh teges naits anu nemin Kulu amrin arisaaban-saaban perkara di Balin anu ngagaduhan bal atau saya ciksara layub da anu tadi kawitan pihidina itukulli amrin dibalin Naon B bi Bismillahirohmanirohimik Bismillahirohmanirohim bahwa Mangka ari itukulu amrin dibalin abdau eta sepertiken satu anu. punya potng buut na ato atau wajallma anu potongng anggota tubuh na a ajdamu atauwak sepertikenjallma anu kustawal balu sareng ari makna lafad al-balu asyafue tak muliawaltu sareng Agung aw Halu atau tingkah wasak nu sareng kelakuan alaadi anu y tamamu dipenting ke nonbihhi itu alawi sararan Dinak menurut syariat Wal makna Serang Ari maknana al-ihtimamu etak ngareken penting bihi karena itu kuli Ambrin naon tola buhu nyupprina itu kuli Ambrin waibaha tuhu jeng menangna itu kuli Amrin bialaya kunaku secara yen tekabuktosan itukulu Amrinhar Roman eta perkaraanu diharamkan liatihi kalawan dattiahna itu amrin wala makruhan jeng lain perkaraanu dimakruhkan lidatihi kalawan datna lakin la tutlabu tata pinat te di parentah naon albas malatu dan maca basmalah atau nyeratatkan basmalah vimu kirotil umuri dina pirang-pirarang perkaraanu direken geluh kakan si ziblin seperti ke nyapukenkana kotoran hewan wala tutlabu je tedi parentah itu basmalah lidikkri piken dzikir almahdi anu meles kataah Lilik sepertiken maca, tahlil jadi la mu dikir anumles mate na te, te dikudukan maca basmalah sepertikan Subhanallah atau istighqbartahhmid takbir wako sarang parantos nyaryosa asaihu Amirotu sekh Amamiohwal balu sarang ariqbal Idonkalawandi alqol bu eta Hate inti atau penting perkara nu penting ka annal amro kaya kaya sayektosna perkara lisaropihi karena mulia na itu amro wa idomihi jung agung na itu amro malaka etanga milik itu amro kolba sohibihi karena hate pemilik na itu si amro listigolihi karena na itu al amro atau listigolihi karena narima sibukna itu sohibih bihi kusabab itu al amro jadi balteh bisa oge di manaan anhate atau perkara anu inti perkara anu penting Sebab jenah kulantaran eta perkara teh direken penting kuno bogana seolah-olah ngamilik karena hate anu bogana wafi sarang ari ...kau Kauluhu tegesna dahuhan nana rasul fihi nyatak lafad fihi liababiati eta tetap ngebogaan makna sababiah penyebab alaki kiasi qolihi Barinap nyiasken karena cariyosan nana rasul dahuhan Na Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam daholtimroun ninarok fihirrotin hasabad hak tegesnak dahuhan anune nemik dahholts asubsa Imro atun hiji awew anrokkana naraka fihirotin ku sabab ucing Ayo bisa babihak tegesnakku sabab itu hiro hasad anu ngerem anu nguung itu Imro ah hakkana itu hiro jadi kan ayaah aweW anu asub kan neraka gara-gara ucing ucingnya tadi keem itu di paraban gitu nyiksa ucingtah eta fihi di manaanu makna saabaabiah dikiaskan karena dahuhan rassul hadits anuumenyata fihirrotin teh maknana teh bisa babi hirotin ku sabab kucing wahiya sarang Ari itu Immbroah marun eta hiji istri min Bani Israilila ti Bani Isroilwala abdaru sarang Ari makna Abdar maktu udhanbi eta satu anu potong bunntut nabi Walto sarang ari mana akto man etajallma koto buntung naon yadahu dua panangan anak itu man au ihdahuma atauwak salah sahijitina itu yadahwala ajdamu sareng ari ajdam bidzali kalauwan makedal almu jamati anu dititikan za Al maktu uliyadi eta jalma anu potong lengena. Wakila sang dicariosken. Adahibul ana mili ari itu ajdam eta jalma anu potong tungtung ramokna. Wakola sang nyarios se al barowiu se al barowi. Hua ari itu kulun Min ato ajidam abdar Ilatun etatmakruppatun anu di kanyahoken bahwa Mangka ari itu lafad mim babi tasbihhil baliki eta p tin bab tasbihh balik Ari tasbihh balik deh, naon tasbihh baliknyanya tak tasbihh anu dibuang wajah sabah jeng ada tuh tasbih na. Ta, tasbihh balik kan tasbihh anupang balaguh balaohna mentak di ngaranan balik kan anupang banget balagohnate menakan Dinajuarmaknun aya wablagu tasbihimakmin hudib wajuhun waalaun yalihia ip anupang balaguh balaguh natina atas betenyaeta tasbihh anu wajah Sabah jeung ada tutasbihnata dibuang sebabkan Ari rukun tasbihh T aya opat Kaiji ayah wajah Sabah ada tutasbih musabah-mussah B Ararkan Nuhuarba atun wahu ada watopahu pat tabi Sublanjah Arkan Nuhu Ari rukun tasbeharbatuneta aya opat wajhun Kaji wajah Sabah untuk tun kedua ada tutasbih wahu jeng to 2tina tasbihhnya tanah musah jeng musabih Pak tabi sebelah najasok tuturkan jangan anu nyalamat kencena gitu cekdina Johar maknuntah anu pang banget bangettasBT nya tak tasbih anu dibuang wajah Sabahjeng ada tutas behna sabab lamun guys dibuang tilu Arkanu tasbih et mages the asub ke tasbihh De ge asub karena bab kinaahkek punya urusana je alakoh korena gitu Di naondina kihma Kelahdina naon dina okay elmu bayan teh traskendu mana maknalahiti ari maknana hadiskuluaiin eta ari saaban saaban perkara lahu nu eta tetap piken itu se saropun ari kemuliaan. otomatiun sareng keagungankulu sai atau wasaban-saaban perkara yut labu anu di Partah itukul oubah atau dimenangangkan itukulu aukulu atau wasaban-saaban perkara lau eta tete piken itukulu qbun ari atau inti atauwak penting ayam liku teges na ngabogaan itu kulu se koban karena H karena kepentingan taditel anu sepertiken HT gara-gara ngamilik karena HT pemilik nas nda sibuk si pemilik naku eta perkara layubtada eta tadikawitan bisa babi dallikaiku sebab itu perkara naon B Bismillahirromanrohimi Bismillahirromanirohim Bahwa mangka ari itu kulusayin kal hayawanil maktu idza nabi eta seperti hewan anu potong buntutna Aukaman atawa atau seperti ken jalma koto aj, buntung naun yadahu panangana itu man Aukaman atawa atau seperti ken jalma dahabat lengit naun anamiluhu pirang-pirang tungtung ramona itu siman Aukaman atau seperti ken jalma dahabats, Q bihi tetap usbab ituman nonjudabun kusta finak sihidina pada kurang Nah itu siman waai bihi jeung ayabna itu simansaran dinna mugu Sara watama sareng sana sampurna itu siman nana na hisan panca Indrana waktu lifa sarang di ikhtilabken dijadikan perbedaan pendapat. Pil basmalati dina masalah basmalah. Naon hal hiya naha ari itu basmalah teh ayatun eta hiji ayat minal fatihati tina fatihah. Wa min kulli suratin jeng tina saban-saban surat. Fa inda malikin mangka eta tetep mungguh imam malik. Anahu arisaitosna itu arisaitosna kalakuan. Laisat eta sanes itu basmalah ayatan eta ayat minal fatihati tina fatiha wala sarang sanes ayat itu basmalah min kuli suratin tina saban saban surat wa inda abdillah mubaroki sarang eta tetep munggu abdullah bin mubarok Anahari hari sektosna basmalah ayatun eta ayat min kuli suratin tina saban saban surat Wa inda syafi'i sarang Eta tetep mungguh imam asyafi' an hari sektosna basmalah Ayatun eta Ayat minal fatihati tina fatihah Wa sareng Ragu sarang endog mayong Atawa wa tarod dada sarang tegas Imam syafi'i fi goi dina salianti Itu fatihah Walam ya Talifu sarang te berbeda pendapat para ulama Fiha dina masalah basmalah Finamli dina surat anamol Jadi kan dina surat anamol mah Fi dina nganggap na basmalah minal qur'ani Tina al qur'an Jadi kan dina surat anamol mah Surat anamol ayat 30 Bismillahirrohmanirrohim Tes sepakat etateh bagian dari nauntina Quran Sebabkan anu nyaritakan surat Ti Nabi Sulaiman innahumin Sulaiimana wanahu Bismillahirohmanirohimnyaritaken surat Nabi Sulaiman Ka Ratu Bilkiista etmah sad nag sepakat bisismillah dina ayat etamah bagian tina alqu jadi K hijji perbedaan pendapatnya teh k Imam Malikmah basmalah teh lain ayattinanapatiah lain ayat tina surat-surat Sejen tak cek Abdullah bin Mubarokmah eta basmalah teh ayat setiap surat anak Poncek Imam sapi Imah etama basmalah teh a, ayat dinanapatiah nganndina ayat sajajenwa jelas pendapatnatah anuspakatmah basmalah teh naon bagiantina surat an anamo tang tununa tatkala nyaritaken basmalah di awal surattete basmalah Dina salientanti naun salientanti surat atau ubahhminkhowashiha sarengtinanas sebahagian pirang-pirang keistimewaan basmalah Idaala dimana-mana maca Hakana basmalah sasahsun hijjallma inda Nami Dina nakana baddekullem Idawa isrinakmarrotan kalawan 20 iji balikan. Amana maka aman I itu sijalmak tilkalaila takdina eta puting, Minasyautoitinaasetan. Waamana jeung aman naon baiituhu bumina itu siman, Minaswarikotiktinana Kammalingan. Wa amana jeng aman itu si man min mautil fajati tina maut mendadak Maut serentak tanpa ayak asbab Wa gue Ritalika, jeng salianti itu madukur, ti setan kamalingan tu Maut serentak Minal balaya nyatana pirang-pirang musibah Apada punya maydahken hukana itu kaol sa Ahmaddu asouyu seekh Ahmad Showi rohimahullah Alhamdul ayhanau Bilkalami alaljamili al-ihtiyarii Wallahu a'lam bisawab subhanakallahumma bihamnika, ila angta, wa bihamdika asyhadu alla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi wa baraka wa salam kakirangan kalepatan hapunten anu kasuhun hadanallahu wa yakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh